parawan we. Ayo nanyaan santri majar kentes udin najis aing mah kawin ngawinkeun ka santri eueuh alaeunana majar kentek kitu. Sakit pangalaman cu. Majar kentes naon kawin ka santri cenah santri mah buduk. Tapi ka pangersa aya paribasa saperti kieu ulah daek meuli tari terima loba cucukan ulah daek kawin ka santri santri mah loba budugan santri mah loba budugan. Nasi buduk ikan mujair santri buduk kontol na lain. Pasantren Ikola Yusufu beres. Mata kelaku nepi ka ayona. Anu mawi ustada abdi ge Ikola Yusufu beres di kuasaan anges tapi geuning teu laku-laku banget sia rajer. Tapi bener Bu majarkeun teh gengsi kawin ka santri malah disimpuring geus 4 taun kaluar ti pasantren balik deui ka kobong ningali barudak masih kene aya santri nu bodoh. Jadi ayah santri nu bodoh ayah. Ayah teh ayah. Ulah ngeri hati santri bodoh cingcerini ditarima jadi santri lah mah. Santri bodoh bakal jadi kiai. Amin. Atuh nepikeun ka ayah kiai amek-amek lain amek ka santri, tapi amek na eta kiai kalah ngadakeun ka kuman, Ibu. Nepikeun ka dicarekan eta kuman ku kiai na. Man. Tak kuman. Kuman ari maneh teh ulah sok ngahakanan daging santri karunya. Santri teh keur ngalapan ngarti keur nyutruk kana pangabisa sangkan meunangkeun ilmu nu manfaat karunya. Saking ku karunya da keur ngaji keur nyekel kalam eujeung mangsina ya Allah sajeroning tingaloga teh bari gugut terus. Gagaro kana tarang, gagaro kana dadang, gagaro kana kanyut ya amit-amit. Ku hampura. Tos yang ngapus ya. Ulah ngakeunan daging santri sate kuman tuh waning mah daharan daging pajabat. Keheula sok pernah ngadenge aya pajabat budug. Sugan presiden budug aya teu? Dalamun presiden budug mah pasti rame dina TV. TV One mengabarkan bahwa Presiden Joko Widodo budug. Aya teh? Aya teu aya? Ya pejabat buduk tuh kan itu kuman hakanan mah daging pejabat cek saha cek saha cek kiai ibu ayah hakikat Allah eta kuman di dijinan ngawangkong kumaha cek kuman ajengan aina teh hayang ngadaharan daging pejabat meuning keneh daging santri santri mah tukang ngaji tukang sholat berjamaah tukang ngado matak aing mah betah ngadaharan daging santri sudi najis aing ngahakanan daging pejabat pejabat mah sok aya nu korup ulang pangal ngaleyek ka masyarakat sedengkeun pancek ajengan keneh lamun jelema ngadahar daging haram maka jaga di poe kiamat bakal dibebaskeun kana neraka sementara wan naru aula bihi cenah neraka bakal panghelada nyantok kana eta daging akibat ngadahar daging anu haram sudi najis aing kabawa kana neraka ku pajabat cek saha cek saha cek mantap cek kiai ne atuh ari sia mun ngahakanan daging pajabat mah daging polisi atuh ka ditu. Nah make daging polisi pan polisi ge cenah ajengan sok aya oknumna. Santri keur nyokot bekel ka jalan nya motor ka babaturanana simawa helm make teu kira tutup pentil poho deui ditilang duit bekelna dicopot. Sedengkeun eta duit teh ya Allah haram hukumna dicopot bekel mah santren meureunan lamun aing ngakan daging polisi nu kitu asup kana neraka ceuk kumaha matak Bu disimpuring di podium ieu berani berkata teu aya deui panghalal halalna daging di alam dunya iwal ti daging santri.
Eta Ustad nyanyahuanan make wani-wani nyebutkeun panghalal-halalna daging di alam dunia adalah daging santri. Dangukeun, Bu. Santri mah sanajan maok lauk nu kiai mah. Maling lauk nu kiai mah dihalalkeun saku kiai mah. Bener teh? Bener teh? Hidup santri! Hidup santri! Pasti! Siapa yang pamunangkeun? Atuh ce sok yaina sugang pernah teh aya ngadenge urang kiai ngalaporkeun ka polisi. Pak polisi, tolong tangkap santri saya maling nok sakana. Aya daya. Aya daya. Ih, dak guru urang mah teu weleh we nyadoakeun hudang tengah peuting munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mudah-mudahan santri abdi rek nu bageur, rek nu bangor, nu sok ngaji, nu tara ngaji, mudah-mudahan Gusti balik ti dieu mah sing boga akhlak anu mulia. Amin. Sing boga ilmu anu manfaat. Amin. Ya Robbal Alamin. Sapu tangan.